dalam lagi kamari asar jam masih sore. Nah, enggaknya. Duh, kuat segar. Seger. Segar. Ada cobian. Sisok cobian Pak. Asa dukuh hata tapi benten Pak. Sangat tingkat dia lah. Dah Mang. Nyanak naon ibu teh teh? Jajanan badak. Oh, jajanan sabar icalan. Wah, ada Mang. Di mana Mang Sul di sawah? Bangsul. Oh, Ngagombrang kayak balak. ngagombrang kasaatan kenehnya. Mohon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kawan-kawanku semuanya? Dimanapun kalian semuanya berada, berjumpa kembali bersama MJ Tasikmalaya. Kali ini saya sedang berada di Kampung Ciwalini, Desa Cibungur, Kecamatan Parungponteng, Kabupaten Tasikmalaya. Pokoknya ikuti saja perjalanan saya sampai dengan selesai. Pitum sekolahan. Dupi ari Ciwalini anu pusatna teh ieu sana sih Bu. Oh, Ciwalini pusatna mah paling ditu. Pami ieu mah panginten perbatasan. Perbatasan sareng kampung mana itu Bu? Tanagan. Oh, Tanagan. Tanagan. Tanaga. Si eta Cipitung. Oh, Cipicung. Dan seperti inilah kawan-kawan. Jadi di lokasi sini teh sawah-sawahnya ini ada yang sudah ditandur, ada yang masih baru dicangkul kawan-kawan ya. Seperti yang di bawah sana tuh. Mana naon kapal hidinya Ibu? Di paling mana seurnya? Alah, iya mah.
la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bareres acan ieu teh ngarametna. Mani pembekalan segala eta teh Ibu. Aya limus. Nuju musimna Ibu asli urang dieu Ciwalini. Asli. Di palih mana Ciwalini na? Aya Tegana teh pusat Ciwalini teh palih mana? Iya sanes. Iya teh. Oh palih dituna. Oh. Name tanur atau napi name ieu? Ngagemuk. Oh ngagemuk hongko. Betul cenah Mang. Jadi kalau di sini mah selokannya pun juga kering kawan-kawan ya. Tuh, dan si padi-padinya ini tuh jadi tidak lalintuh ya. Di mana Ibu mani ngaganong? Seperti sawah tadi. Sareng si Abah. Abah. Dah Mang. Nyanak naon Ibu teh teh? Jajanan badak. Oh, jajanan sabar icalan. Abah, dah Mang. Di mana pakai sulti sawah? Wangsul. Oh, Ngagombrang kayak bala. ngagombrang kasaatan kenehnya. Mohon. Lahat ka kasi ada 60 isukan ya buhan kalah sa kabutang ta dama. Di mana Ibu? Di sawah deui. Sakinten aya caian paling ditu geuning ieu mah garing. Itu mah aya susukan. Oh, aya susuk. Ya jika nate ngaganong teh sesabotram nya. Ya eta areuy huy. Oh, areuy huy. Manawi teh nuju muka liwat. Dah Mang. Sangu mah aya. Mangga hatur nuhun. Berasa huy. Wah, ieu mah babekalanana seueur nya. Jauh ieu. Mana kieu geuning di kampung mah, Kang. Mohon raoseun. Nya. Jadi bekalna teh seueur. Ya. Aya hui, cau. Tahu kopi. Wah, kopi rokok mantapnya bapaknya. Mohon.
Ari iya geuning disimpen heula caina saat ieu teh. Dilihat heula we. Oh ieu teh kan nyedot tina solokan. Kan aya hujan jadi. Ban aya teh di lawan teh geuningan ku jauh mah geuningan. Mohon. Cara dikieukeun mah Aman. kapungkur pemerintah teh bade di eta jeung di acan wae. Oh acannya ieu teh. Atau di kontrol mah eta. Oh nama ieu. Mah atau tos barat dugi. Mohon. Ari itu paling kono. Ari nuju musim halodo kamari kasambut itu bana. Boro. Oh iya teh namanya bade. Bade. Tos sabaraha 2 kali ieu 2 kali Katilu ayeuna. 3 kali teu kasambut. Oh. Anu presiden anu ngora sareng nu kolo. Tadi pare ge anu asak anu karek. Itu kila-kilanya. Gila ieu teh. Prabowo jeung eta Ganjar kapan en mak kitu ieu ya. Ieu nu ngora arek anu ra. Ieu nu kolot koneng. Dari kampung yang Tahu gerak. Mangga hatur nuhun. Nuhun itu juga. Iya mah jiga nanti di payunnya Mohon. Ayo dia mah. melakna. Hujan. Oh pas hujan pang payuna ieu mah. Iya mah da teu acan kacaian pangin teu acan nyangsang. Janten itu namanya. Oh kuhuy heula kamari teh. Kuwi nu aya ku jago. Oh mohon. Kumaha kersana we. Anu kersa mah anu eta. Jadi kumaha ka urang mah hujan teh jadi teh aya can aya ngiyer teh hujan teh kur. Di galemna ge kamari tah asar teh masih sore. Sore mah gawe tapi cuma leutik dari leuk gede kumaha teh ditu teh. Pak, beres pak. Teu acan ya. Oh, garing pisan geuningannya. Da mang. Alhamdulillah. Wah, ieu mah garing pisannya. Sumber cairna ti luhur ieu mah. Berarti antosan hujannya. Mohon ya. Mana ieu ge? Janten ieu mah panen teh panen hui. Sanes panen pare ieu mah. Janten panen hui. Da mang. Alhamdulillah. Hatur lumayan sementara agaknya. Kekengingan. Ku sarang si Ade itu tuh. Mantap Ibu da mang. Alhamdulillah. Asa bentengan geuningan ieu ngalencog. Si ibu ya mah da Sagala tiasa. nuhun atuh. Kumaha atuh da kapan setiasa urang mah. Jabaya buah kokosan segala ibu. Panen deui eta ge ibu. Oh, mantap ibunya. Aduh, kok segar. Seger. Segar. Ada cobian. Cisok cobian, Pak. Asa dukuh hatan api benten, Pak. Benten deh mah kokosan. Wah. Ayah seuman. Manis ya mah. Manis cenah kawan-kawan ya. Asem.
Wal hanap tuh ingkat dia lah. Ketang hari katu ay kuluku mah gampang. Di mah paek ngaran lain. Dan ternyata sumber airnya itu sebelah bawah sini ya. Jadi pantas saja kalau yang sebelah atas sana itu sawahnya tidak terairi ya. Kalau yang sebelah sini coba lihat kawan-kawan, sangat bagus ya.